Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu wengi urang sadayana masih dipaparinan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala baik jasmani maupun rohani sehingga tiasa ngalaksanakeun tugas rutin ti Allah Subhanahu wa taala nyatana thalabul ilmi. Mudah-mudahan waktos anu digunakeun ku Allah Subhanahu wa taala sing dijantenkeun amal anu soleh. Oge wasilah riungan urang sadayana mudah-mudahan rupi-rupi hajat urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal diharasilkeun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi'u. Hanca ihya wengi ayeuna masuk bab 7. Teu karaos geus bab 7. Mudah-mudahan sadayana panjang yuswa. Hayang nyaksian tamatna ihya. Kabayang hatam nagenya tabligh asgor jeung nanti. Naon isina bab 7? Hiji fil akli. Bab 7 bade mertelakeun tentang akal. Kadua wasaropihi mertelakeun kemuliaan akal. Katilu wa haqiqatihi bade mertelakeun hakikat akal. Nomor kaopat wa aksamihi mertelakeun bagian-bagian akal. Jadi bab ka-7 eusina sabaraha poin? 4. Hiji mertelakeun akal, 2 kemuliaan akal, 3 hakikat akal, 4 bagian. Kur 4 ngan nyurahna loba Imam Ghazali dia lila. Nomor kahiji bayanu syarofil akli. Nomor kahiji bade mertelakeun kemuliaan akal. Iklam anna hada mimma la yuhtaju ila takallufin fi dahrihi. Saur Imam Ghazali, ketahuilah mukhatab guer muayyan, sesungguhnya penjelasan kemuliaan akal adalah bagian dari penjelasan yang tidak dibutuhkan untuk takaluf. Jadi teu kudu hese-hese cik Imam Ghazali. Jadi mertelakeun kemuliaan akal mah teu kudu dianeh-aneh lah. Pokona mah akal mah mulia gitu. Tong dianeh-aneh, tong di ukal ekol, tong nyieun takalufnya. Bugu babari hayu di hese-hese ulah cik Imam Ghazali. La siyama terutama waqad doharo saroful ilmi min qablu. Terutama saur Imam Ghazali, kenapa penjelasan akal tidak rumit? Kenapa penjelasan akal tidak sulit? Karena saur Imam Ghazali ilmu oge bijilna ti mana? Tina akal. Jadi ku bijilna ilmu tina akal atuh kaharti akal leuwih mulia daripada naon? Ilmu anu mulia sumberna tina akal. Urang boga ilmu teh bijil tina akal. Matak nyaritakeun kemuliaan akal mah teu rumit cik Imam Ghazali gampang. Jalma bisa ngamuliakeun ilmu pasti ngamuliakeun naon? Akal, sabab ilmu sumberna ti mana? Sakitu. Wal aqlu manbaul ilmi. Saur Imamul Ghazali, akal itu sumbernya ilmu. Akal itu sumbernya ilmu. Jadi ilmu itu bijilna tina naon? Mentak lamun jelema teu cager naonna? Moal ngaji. Lamun jama teu cager akalna moal daek ngaji. Jadi lamun jelema mung naon? Ngaji berarti gering naonna? Akalna.
Da urang ge bageula mah gering naon teh. Akal teh tara naon. Ayeuna cager. Tinggalin di jalan geura nu karoslet naonna. Sabulan teu mandi. Lelempangan tak lamun di jalan papange jeung jami gelo buru-buru ka Allah. Gusti hatur nuhun, akal abdi mah disehatkeun keneh. Lamun akal abdi dicabut ku Gusti cara si eta pasti abdi teh. Hees di emper toko lempang teu make senal. Gusti sarengahan sorangan. Kadang-kadang ulad ali deh geuningannya. Eta teh nu iarana teh urang. Da mirip. Itu. Buru-buru ngajerit namun papanggih jeung nu gelo teh. Lain di ekekeak. Urangna nu balik. Ya Allah. Kunaon urang ku Allah di jalan diaprokeun jeung nu gelo. Lain faktor kebetulan Allah keur ngadidik. Hei, syukuran akal mana bisa cara si eta. Can sadarnya. Panggih jeung nu gelo, Gusti nuhun akal abdi mah sehat keneh. Akal abdi mah cager keneh, boga keneh ka era, boga keneh tujuan jeung sajaban. Mun cara si itu Gusti nasib abdi rek kumaha boa, hargaan. Cek pangeran teh, entak malam Jumat teh ngaji. Tah ngaji teh nyukuran naon teh? Mentak zaman nu rajin ngaji mah akalna akan sehat selalu. Amin. Amin. Nya upami zaman geus mu ngaji, tinggal sakedeung deui sih. Jigana terek sataranya. Wal aqlu manbaul ilmi, akal teh sumber ilmu. Kadua wa matlau, akal teh tempat ningali ilmu. Jadi urang teh hebatna akal teh bisa memilih dan memilah mana ilmu anu kedah dijalankeun, mana ilmu nu ulah, mana ilmu anu pimaslahateun, mana ilmu anu pimafsadateun, mana ilmu anu meluruskan ketauhidan, mana ilmu yang membelokkan ketauhidan, mana ilmu anu mempercantik batiniah, mana ilmu yang merusak batiniah. Itu kinerja akal disebut namatla. Bisa ngabedakeun ieu mah cai teh botol, oh ieu mah mensen, ieu mah topi naon, topi miring, ku akal kanyawan. Ya Allah ya Rabbana. Ieu mah pibojoeun teh cocok nya. Ieu mah lain pibojoeun, ku akal. Tak lamun jaman sadaqah teh ting kawin teh keur kumaha geuningan. Mun asal uget. Teu teu moal teh. Teu urusannya akal teh, urusan jeung teu cager teh. Tukang uban, saur Imam Ghazali akal teh matla. Alat untuk melihat. Akal nempo di energian ku ilmu. Jadi urang teh penilaian teh positif. Nomor katilu wa asasuhu, akal ti pondasi ilmu. Mentak lamun jama boga ilmu kurang akalna tingali geura. Biasana ilmuna sok dijadikeun alat untuk kepentingan pribadi. Ilmuna sok dijieun alat pikeun kepentingan organisasina, partaina, bahkan perutna. Ilmuna mah loba kan, dalilna mah ngaborobot. Kitab disuridang ngan akal teh cager, umat dijadikeun kambing hitam. Islam dijadikan asas. Jadi hiji akal teh sumber naon? Ilmu. Kadua alat tempat melihat ilmu. Katilu pondasi itu akal. Mahal. Wal ilmu yajri minhu majros samroti minas sajaroh. Imam Ghazali ngadamel perumpamaan dengan bab tasbih dina ilmu ma'ani Johar Maknun. Ilmu berjalan dari akal umpama buah bijil tina tangkal. Ilmu berjalan tina akal lir ibarat buah bijil tina naon? Tangkal. Nah, akal ibarat tangkalna, ilmu ibarat naonna? Buahna. Nuhun. Urang tiap dinten namahan wawasan, tiap minggu namahan ilmu, namahan pengetahuan Islam. Berarti buah teh. Di mana ilmu bertambah berarti buah naon? Buah bijil. Di mana buah bijil berarti tangkalna naon? Alus dah tangkal paeh mah buah. Lain
eta mah jami teh eueuh kahayang unggal poe teh ilmu teh linamahan karena naon oh berarti tangkalan naon paeh nya kunaonnya si eta mah dia kaji teh hese oh akalna naon henteu lain cek urang pan cek Rahardian urang ngaos yuk ieu nu ngaos tarbih nya ngaos yuk eta ti Ciawi tingali jadi opatah nasalna duaan hayu kunaon ieu jauh-jauh ti Ciawi Bogor hayu siap 86 oh tangkalna sehat tangkalna subur langsung bijil buah ngaji hees nah gitu alhamdulillah wartoskeun terapkeun di masyarakat ketika aya pengajian di kampung masing-masing masyarakat nyantok henteu di mana masyarakat diajak ngaji nyantok berarti akalna naon sehat lamun diajak ngaji peloy biasana geus perang eta teh pipaeheun urang mah da beda padadang tah ti istri kandi sehat langsung ngopi dadang mah nyata ya Allah tinggal naras ya eta tiap waktu situnya aya teu semangat khusus hoyong nambahan ilmu aya teu semangat khusus hoyong nambahan wawasan Islam di mana aya semangat terus-terusan sing yakin akal urang sehat di mana hoream ngaji kaman sangeuk mingonan kiai awong-awongan bari teh digaji eta speaker di bumi ge ka kuping nya ti kuping ge ka lain ka kupingna tiasa kakuping oge da asal lagi itu lobana penonton YouTube kan marapai mereka dia sami itu saguru saya ilmu itu sami sanasib bisa teknik asal nama ningali YouTube pan ieu YouTube mah bedanya adminna saroleh ahli tahajud muhun tak tara komen-komen negatif dan memang hees ningali YouTube nah akhirnya ya akal berbicara cek akal tong nonton wa YouTube mending init nah begitu diberi kahayang keinginan kekuatan power ilahi make aya kesiapan khusus hayang berangkat itu keistimewaan dari Allah akalna sehatna luar biasa amin jadi akal ibarat naon tangkal ilmu ibarat buah tangkal nu buahan adalah tangkal anu sehat lamun tangkal teu buahan tangkal anu bae lamun urang daek ngaji keneh berarti akalna sehat lamun kedua ngaji berarti encan karak cagu gering tama encan pae encan ngapi paeheun aduh ya ieu teh jang mulut mah geunah sebenarnya teu jauh-jauh nyatakeun ihya we tong panjang tuh yang da awis ceramah ihya di memurah gagabah sakitu jauh ge ngajina hadirin kumargi sim kuring ena mulut ena mangosna bade tina naon ihya ari ihya teh kata kerja aktif menghidupkan jadi sim kuring teh mubalik Israfil menghidupkan orang yang sudah meninggal dunia wayahna we da ngahirupkeun mah beda jeung nyuntik prosesna berat pisan jadi wayahna we nu biasana 2 juta teh kudu 5 naon ayeuna mah nah eta teh yakin mau dipanggil deui ya kedua wan nuri minasyamsi sorry Imamul Ghazali ilmu berjalan aina tina akal lir ibarat cahaya dari matahari akalna ibarat matahari ilmuna ibarat cahaya kan mahalnya akal urang ibarat matahari ilmu urang ibarat naon ibarat cahayana lamun matahari teh cahayaan disebutna naon gerhana teh kita ngomongna komo gerhana total lamun urang ayeuna akal boga tapi mu ngaji eta teh keur naon teh keur gerhana teu aya bahasa kadua bade ngaos mah hoream gerhananya teh gitu dua tak keur gerhana eta Gunung Jaya gerhana Gunung Jaya Kang Komarudin sok gerhana tuh komo CS namanya ya Allah
Eta ieu mah tinggal nyocokeun kana kolbu masing-masing. Eta begitu rek ngaos sok semangat tah. Oh semangat, oh berarti mataharina tah caang eta teh. Nyak. Eta mah aya hoream. Lungse nih nya arek init jam 8 teh galar gilir. Kedeung dia ngopi deui, golepak deui. Hees. Oh eta gerhana total ngaranna. Poe. Nomor katilu warru'yati minal ain. Saur Imamul Ghazali, akal itu laksana aina ningali tina mata. Panon urang ye siki panon, rek retina, rek kornea jeung sajabana, ieu teh panon teh ibarat akal bisa nempona ilmu. Jadi ilmu ibarat bisa nempo, panonna ibarat naonna? Akalna. Lamun jelema panonna cager bisa naon? Nempo. Lamun panonna teh cager teh naon? Teu nempo. Lamun akalna cager ngaji, lamun akalna gering teu ngaji, nu baong teh ngaranna teh. Jadi urang mah kabeh jamiah nu beunta amin. Kayak minggu hareup urang buktikeun nya. Pak Alam bade ngaos moal. Manawi teh aya meeting. Meeting katanya. Lalung se cigana teh moal. Oh ti iraha Pak Alam baong. Kitu Pak Alam ibarat Imam Ghazali. Jadi orang teh kadang-kadang bentar, kadang-kadang naon itu. Ya Allah, orang yang sangat patuh itu orang buta. Mentak sok aya ningan jamaah sok nyarios ka simkuring Kang hayang gaduh bojo teh cenah anu nurut nya nu lolong cenah. Nu lolong mah nurut cek carogena. Hareup ka hareup, belok kanan, belok kiri, belok kali, luncat 2 langkah gejebur katanya. Tapi ulah salah da lolongso teh panon naon? Panon dohir, ari basiroh nama beunta. Manya nolong apa duit capaan, goceng cenah. Teulik kan? Da teu ngajamin panon beunta ieu boga duit. Nya. Teu ngajamin panon molotot duitna aya. Beniki loba nu teu boga naon? Duit. Tapi nu peureum kadang duitna naon? Loba bisa apa 100.000 40.000 gitu nya nu lolong jalan apa kadang-kadang ongkoh lolong tapi apaleun awewe sataranya eta aneh bingung urang mah da nah margina nu lolong na ngaganong diganong hayang diganong ku maneh cenah naik ke diganong cek nu lolong teh maneh nampa nu maninya cenah nih sia nyaho eta babogaan sia nu nyaho geuy. Ya gitu nu lolong. Atong tegang teh inget awet ngora. Pan hayang papagi jeung Nabi Isa urang yang panjang umur. Amin. Jeung kadang-kadang nu lolong masuk loba hayang dina. Nya kadang-kadang tapi nya teu lazim si kadang-kadang. Hayang dawegan CM. Hayang dawegan hejo misalna cek nu lolong teh heungala kumaneh nu ngalan teh babaturan teh sikina teh gede teh ngan burutnya bener burutnya keur mojona ieu di keur mojona bengkak gitu naon penyakit naon teh hernia burut atawa naon di lain hermina gede eta mah ngaran rumah sakit atuh ya masalah ngomong si eta geuning penyakit hermina sok sadenge-dengena atuh nu buru teh gidig we Kang arek ngaladawegan jang nu naon cek nu lolong teh lila Ahmad ieu ngala teh cacapa we masugi nya kapangi tangkalna naik ternyata tangkal nu ditekan ku nolong teh keur ditekan ku naon ku nu burut nepang nu burut muterkeun dawegan nu lolong cacapa pas diputerkeun teh nah cenah mah dawegan teh ngora keneh eta akibat nu naon teh iya teh iya contoh unggul tong pakai ceramah atau goreng patut ya Allah banyak ceritanya fa kaifa la yusarrafu ma huwa wasilatu sa'adati fid dunya wal akhirah. So Imam Ghazali, bagaimana mungkin akal tidak dimuliakan
Bagaimana mungkin akal tidak dimuliakan, sementara akal itu wasilah, jembatan untuk mencapai kebahagiaan dunia akhir. Paingan akal dimuliakan, paingan akal dinomor hijikeun ku Imam Ghazali menjelaskan kemuliaanna, karena akal itu wasilah, akal itu jembatan orang untuk mencapai kebahagiaan dunia akhir. Luar biasa. Kedua, au kaifa yustarobu fihi, atau bagaimana mungkin kemuliaan akal diragukan. Bagaimana mungkin kemuliaan akal diragukan? Wal bahimatu ma'a kusuri tamiziha tahtasimul akla wa hatta anna a'dumal bahaimi badanan wa asaddaha dirawatan wa aqwaha satwatan idaru'a suratal insani aina ihtasamahu wa habahu li sumurihi bistilai alaihi. Kedua, sorry Imam Ghazali, bagaimana mungkin akal teu dimuliakeun? Bagaimana akal diragukan kemuliaannya? Binatang anu super kuat, badana gede kos muning, awakna badag kos gajah, ketika papangi jeung manusia sato nu badag eta ngarasa era ku manusia. Kenapa ieu muning talu ku jelema? Kunaon ieu kebo talu ku manusia padahal awakna gede kene kebo? Sabab kebo apal di manusia eta aya emas, aya berlian, aya mutiara nu berharga, akal. Jadi upami urang papangi jeung hayam isukan, hayam teh lumpat, teh eta teh lain sieuneun, isineun teu boga naon, akal. Pake jeung nu gelonnya sok nyareng teh heula nya ka urang ningan, hai kamu nu gelona anu jam 2 Januari ningan malamnya, hai pan dia pernah korban 2 kali. Dari ngomongkeun lalakon mah mas aya akurnya, pasti mau balik makur dah. Janari, hai, bade moal, ai panya tenang, udah teu ngarti bang, lain pemain. Cicing mena jok tengah, kaca mobil dibukakeun satengah, bade moal jam 2 itu cete. Ai panya teh jalan apem kan. Panya teh pancong naon lah gitu nya, makanan-makan hangat-hangat di Janari gitu. Naon ieu teh cete, icalan naon? Ieu cenah kayak ngawasuh. Urang mah tos ngaji di Tegal Bulet, bios kamu balik mah barokahna. Kurang ajar eta. Allah, aya barokah, apalin barokah. Gitu nah. Kacau aja. Ningan ke waktu sekolah SD baheula ku guru diberi pelajaran tentang budak angon ngasuh naon? Ngasuh muning. Eta aneh Kang mangga dipecut, digebot, ditaekan, diseblokan cicing. Kajawab iya nu ngajawabna. Kenapa kebo ayeuna taluk ka budak angon? Jawabanana kebo cek Imam Ghazali aslina era karena ieu budak sanajan budak bogeun akal. Kebo sanajan badag teu boga naon? Teu boga akal. Kebo ge eraeun. Papanggih jeung jelema. Ieu jelema papanggih jeung nu balik ngaji we ka era. Lebih ti kebo. Karah nawaran lain aya kadua era nya marupna gratisan kos pritok. Mentak dina tafsiruhul bayan papai ku nyalira nya coretna belah kiri tilu jajar ti luhur nya makhluk teh aya nu dibere naon pan akal wungkul yaitu para malaikat, aya makhluk dibere nafsu wungkul yaitu binatang, aya makhluk nu dibere akal jeung nafsu yaitu manusia. Itu ruhul bayan. Pertama aya makhluk dipasian akal wungkul malaikat. La yaksunallaha ma malaikat mah teu pernah maksiat. Teu aya kitabna, teu aya ayatna maksiat. Malaikat nongkrong teu aya. Konser teu aya. Malaikat gaple teu aya. Malaikat mah
diciptakeun ruku diciptakeun sujud tasbih tara maksiat. Malaikat itu malaikat diciptakan dari cahaya. Malaikat tidak ada jenis kelamin laki-laki atau perempuan apalagi banci. Malaikat mah tara maksiat. Kunaon tara maksiat? Akal wungkul. Matak teu aya ayatna innal malaikata tadkhulunal jannah. Sajuga malaikat asup ka mana? Teu aya. Dan nu asup mah nu di luar. Nya nu asup anu di mana? Nu di luar. Nganu di luar hese naon? Tak kitu engko kos urang lain kardi teh. Kebedet teh. Urang teh di dunia keneh bakal ka mana? Oh berarti urang teh keur di luar naon euna? Ngan ieu nu di luar hese ka mana? Nah margina atuh hirup maksiat wae kira ka surgana. Malaikat mah moal ka surga ngan tukang ngatur jalma asup ka surga, tukang ngatur di jero surga. Lieur Kang asa bodoh. Data ya perjuangan. Jadi malaikatnya makhluk anu dipasihan anu unggul. Akal unggul. Eta Kang dina ayat sok dikorikeun alaiha malaikatun gilad. Ning malaikatnya keras, eta mah lain nafsu keras, eta mah memang tugasna kudu kitu. Manya tukang mekprekan murah senyum. Penjaga penjara lebay. Datang tahanan hehe ya gitu. Eueuh gerengan. Hiji tah makhluk Allah dipasihan naon unggul? Akal unggul. Jadi malaikat mah tara maksiat ge wajar dan naon unggul. Getol ibadah teu aneh da akal unggul. Kadua makhluk teh dipasihan nafsu unggul binatang. Mangga. Doma tara ka masjid cik urang teh wajar da teu boga naon. Teu boga akal. Mae tara ngaji wajar da teu boga naon. Pagawean papangi jeung diadu gelut tawuran. Aya doma tawuran itu. Ada wajar nafsu unggul. Cing heula ieu. Ka mana we sada pusing atuh da. Nu ieu takbir silih bacok kurang ajar. Lain kitu Islam. Nya takbir kayak usulina diadu tarang ge. Ya Allah ya Rabbana. Doma mah kitu mangga we. Doma binatang kabeh teu boga anak, teu boga akal nafsu unggul. Kadang geuningan anakna taekan di kumanehanana geuningan ada doma tuh. Mohon. Aya anak di emat ku bapa ininya. Aya anak baru pae doma mah da kita doma eta mah doma. Doma. Katilu makhluk Allah teh dipasihan akal jeung naon? Urang. Urang mah akal gaduh, nafsu gaduh. Akal nu bieu tah sumber ilmu. Dengan akal yang jadi sumber ilmu maka orang bisa ma'rifatullah, bisa mengenal Gusti. Ngaji teh ya. Lamun jalma bisa nalukeun nafsu sorry Imam Ghazali dina Minhajul Abidin jangan dibuang. Nafsu mah kudu ditaklukeun. Bilijami takwa tasbih balik cek Johar Maknun. Ku takwa nu diumpamakeun ka dali. Nafsu mah tong dibuang ngopan kabojo make naon? Malam ayeuna nu gaduh. Nu teu gaduh mah nya beungkeut ku karet. Hampurannya atau kasinirannya. Kabojo malam Jumat gaduh naon tuh? Nafsu malam Jumaah. Ininya. Tuang make naon? Bahkan aja nih jamu nafsu naon? Nafsu makan, nafsu usaha, kuatin poho salat. Itu jamu aneh eta. Nafsu mah penting. Nah margina sabab ku Allah dipasihan akal jeung nafsu teh kanggo studi banding. Naha unggul akal, naha unggul nafsu. Lamun manusia unggul akal, nafsu nakalah, maka derajatna naik aya di atas malaikat. Malaikat getol ibadah wajar teu boga naon. Nafsu jelema getol ibadah luar biasa. Namanya bisa ngelehkeun naon. Maka lamun hayang terang malaikat beuki udud peuting ayeuna. Keberes ngaji nu ngopi, wah malaikat keur naon. Setiap zaman nu bisa ibadah, setiap zaman bisa ngaos, maka sing bangga, sing kagum
bahwa urang keur meunang akal eleh nafsu, derajat urang keur aya di atas malah. Alhamdulillah, langsung update status atuhnya malaikat berjubah, malaikat berdasi, malaikat berpeci. Malak Jibril punya jangjang kan, punya sayap. Nah, urang mah teu kudu milarian Jibril bersayap. Peuting ayeuna seueur malaikat tak bersayap. Ketika aya jamaah awewe masih single, janda, gadis, panggih jeung urang dihareupeun meser cai oce, kurang ditaros teteh ti mana ti anu ning nyalira manawi kesepian kumaha lamun abdi hadir sebagai malaikat tak bersayap. Keren eta euy. Jadi malaikat itu tidak butuh bersayap. Atau jamaah ibu-ibu atau calon ibu ningali aya jamaah pameget hulang-hulang we sorangan. Teu puguh we jiga parupuyan. Ongkoh udud geuningan tapi pikiran ka mana meuni. Nu diuyuk kopi ari nu daang botol. Aya panu kitu wahyu contohna. Hampurnya wahyunya. Hulang-hulang sampeurkeun. Ti mana? Abdi ti Al-Ikhlas. Islam ini dia senior, ieu garu jasket. Beda pan. Anu garu jasket mah senior. Ininya. Ai teteh ti mana? Ti anu tos lami ka dieu neme 2 kali ininya. Ari ate gawe jeung batur cara ngopi. Memang abdi mah da gaya supi. Supa. Sanes manabi tos sabaraha di dieu? Aya 5 tahun mah abdi mah di dieu. 5 tahun. Tiasa kali-kali abdi sharing hoyong terang kumaha sih Al-Ikhlas. Tenang 24 jam online. Mulai tah gitu. Tah teteh nya nu di luar nya. Tah eta teh Anda hadir sebagai malaikat tak bersayap. Daripada hidup gugulutukan kos peci butut. Daripada hidup sesorangan ngan kos kokol di posterona. Yuk cek eta teh urang ngamangpaatkeun umur sesa jeung abdi ngarah ngawas ka dieu babarengan sa motor. Alhamdulillah hatur nuhun teh sarasa mah abdi teh geus sabaraha kali ditolak. Potong curhat atuh. Datang malaikat mah saklek we. Itu malaikat tak bersayap. Urang ningan keur hulang-hulang we. Peryogi biaya sekian, kurunyung we aya jami geunan. Ya teh hulang-hulang wae muhun. Nuju peryogi artos di abdi bios masihan bade masihan mangga bade namutkeun mangga hutangkeun teh ta eta teh disebutna malaikat bernaon teh malaikat tak bersayap teh ngangka dewe nya ari ngahutangna tangnas ai mayar sok naon sok tangel gitu nya ngantong dicarekan teuing da wa in kana tu usrating fanadiratun ila maisar antosan we gitu nya. Aduh jadi anu mah aya malaikat tak bersayap. Aduh. Allahu Akbar. Keur hulang-hulang mesim kuring keur hulang-hulang. Ningalikeun nu damel, Kang. Kirang bata cenah gitu. Kurunyung we nu ngirim eta ti cantaya, eta teh malaikat tak bernaon, tak bersayap. Dan memang kirang batana. Contoh eta mah contoh pipi. Hampura. Banyak. Da anjing mah moal damel maksudna. Sok aya eta malaikat kitu tah. Allahu Akbar. Keur peryogi-peryogi paralon kurunyu anu ngirim paralon jang ngesing sumur. Alhamdulillah eta malaikat tak bernaon, tak bersayap ngotong tunggu terus hardian. Biasa jadi batuk sebut malaikat. Banyak. Pona siapa saja anu hadir dalam kehidupan urang, siapa saja anu hadir ayeuna memotivasi urang, siapa saja orang yang jadi pembangkit kehidupan orang, siapa saja orang yang menolong orang, maka itulah kategori malaikat tak bersayap. Gagah. Ya dilawan. Widi bawaning kumulyaan akal sato ge ngarasa naon? Ngarasa isin, ngarasa ajri. Nah, jalmi bisa nalukeun nafsuna, cirina tiasa ibadah, maka derajatna di atas malaikat. Kumaha lamun jami di pasian akal ternyata kalah,
nafsu yang berkuasa, maka derajat jami tersebut di bawah binatang. Ibadah sang ngaji hoream sagarupa kegiatan agama tinggalin, Anda sadar Anda sedang tenggelam, Anda sedang turun derajat di bawah doma. Tinggali di surah Al-A'raf ayat 178. Walaqad darana li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum la yasma'una biha walahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika hum. Allah geus nyiptakeun jahanam, Allah tos ngadamel jahanam yang saha katsiran minal jinni wal ins, disediakan bagi kebanyakan manusia dan jin. Manusia yang bagaimana yang akan jadi penghuni jahanam? Lahum qulubul la yafqahuna biha, boga akal teu paham, boga akal teu buahan, boga akal teu jadi sumber ilmu, boga akal teu daek ngaji, boga akal teu daek ibadah. Jahanam isina. Kadua, walahum adanu la yasmauna biha, boga cepil tibang variasi. Tadi pakai ngareungeun kana nasihat-nasihat Islam. Katilu walahum ayunul la yubsiruna biha, boga soca teu ditinggalikeun kana hak. Ulaika kal an'am, orang tersebut saur Allah bagaikan binatang saur Allah ta. Al-A'raf ayat 179. Ada kira-kira di kampung urang eta teh loba jelema loba doma teh. Di kampung urang loba jelema loba doma teh. Kadang-kadang urang ge sok jadi naon teh. Nah, gitu. Jadi gimana men hiji waktos hoream ngaji, hiji waktos hoream ibadah, buru nangtung dina cermin nu badag. Hayang nepo doma aing. Nang oh iya ningan. Eta doma nu asli mah. Manusia diistimewakan ku Allah dengan anugerah akal. Manusia bisa memenangkan akalnya, mengalahkan nafsunya, maka derajat manusia ada di atas malaikat. Tapi manusia anu akalna takluk oleh nafsunya, hidup dikuasai dengan nafsu, maka derajatnya drastis turun ada di bawah binatang. Ari doma bogan gedong teh. Ari doma bogan gedong teh. Wajar dah hirupna kos naon. Sedom. Ari doma gaduhan motor teh. Itu mah gampang papai we punya. Allahu Akbar. Kembali deh. Kunaon ieu binatang ngarasa ajrih ku manusia? Binatang anu badana badag taluk ku manusia. Binatang anu super buas di taman safari singa harimau bisa taluk ku jelema. Ternyata binatang takluk bukan dengan teori manusia. Binatang takluk karena ajrih ada kebesaran Allah di manusia yaitu akal. Bisa diutak-atik. Salajengna walidalika qala sallallahu alaihi wasallam. Dengan alasan binatang yang super besar, binatang yang super kuat, binatang yang super buas bisa merasa takluk, bisa merasa malu, ajrih keung ku manusia karena akal manusia. Kangjeng Rasul nyarios kieu, qala sallallahu alaihi wasallam, asyaihu fi qaumihi kan nabi fi ummati. Seorang guru di tengah-tengah kaumnya bagaikan seorang nabi di tengah-tengah umatnya. Seorang guru, seorang syekh, seorang master di tengah-tengah kaumnya bagaikan seorang nabi di tengah-tengah umatnya. Nabi mengumpamakan syekh itu dengan naon? Nasbehkeun dengan nabi. Namun di hadis lain mah al ulama warasatul anbiya. Maksudna udah ngeluhur tadi. Ari para sahabat kakang jeung nabi ajrih teh. Ajrih. Isinan teh isin tak kitu ta urang ka guru masing-masing ka syekh masing-masing ka ustad masing-masing di kampung masing-masing tolonglah hargai muliakeun agungkeun karena naon
Sebab seorang kanjeng Rasul asyaihu fi qaumihi kan nabi aina fi ummatihi, seorang guru di tengah-tengah kaumnya bagaikan nabi di tengah-tengah umatnya. Walaisa dalika likasrati mali punten Imam Ghazali ya berdasarkan hadis. Penjelasan Imam Ghazali hadis tersebut, masyarakat mengagungkan syekh bukan hartanya. Walalik kibarisasihi, masyarakat mengagungkan gurunya bukan karena besar postur tubuhnya, bukan karena omset betengnya. Kalau badina omset betengnya. Walali ziyadati kuatihi, masyarakat mengagungkan gurunya bukan gurunya ahli fitness, ahli binaraga. Bal li ziyadati tajribatihi allati hiya samratu aqli, balik masyarakat mengagungkan gurunya karena gurunya banyak pengalaman yang mana pengalaman tersebut buah daripada akalnya. Harus mana we adenya ngagungkeun guru ulah ningali naonna hartana, ngagungkeun guru lain ningali fisikna, ngagungkeun guru lain karena kekuatan fisikna, ngagungkeun guru karena beliau adalah banyak pengalaman ilmunya yang mana pengalaman tersebut buah daripada akalnya. Bahasa kolot mageningan geus legok tapak genteng kade gitu kan, geus loba ngadahar naon cenah uyah tara ngadahar cuek mah uyah bahasana ge kadenya. Ka guru urang di mana wae amanat Imam Ghazali, urang mah ulah ningali ieu teh guru teh rek beunghar rek teu beunghar mulyakeun, rek miskin rek kaya mulyakeun. Sabab Imam Ghazali nyaram jangan memandang guru dari sisi hartanya, jangan memandang guru dari sisi fisiknya, jangan memandang guru dari sisi kekuatannya, tapi pandanglah guru dari tajribah, dari pengalamannya, yaitu buah daripada akalnya. Jempling nih main teh oh jam 10 rek ngomongnya teh era cenah Kang, bisa mun abdi meureun ngomong kayak disangka lebih parah daripada domba deh cenah. Yang lagi salit deh. Walidalika tarol atroka wal akroda wa ajlapal arab wa sairal khalq ma'akur bimanzilati min rutbatil bahaim yukirunal masyayikh bitobi. Imam Ghazali tinggali kebiasaan orang Turki. Presidennya siapa? Oh, singa Asia, singa naon eta mah? Singa Eropa. Tinggali Imam Ghazali kebiasaan orang Turki, kebiasaan orang Kurdi, kebiasaan orang-orang Arab nu bedegong, kebiasaan makhluknya. Darajatna deket yang satu, darajatna deket yang satu. Orang Turki mirip-mirip domba kalakuanana, orang Kurdi mirip-mirip eme kalakuanana, orang Arab mirip-mirip gajah kalakuanana. Tapi tingali yukirunal masyayikh bitobi, tapi karakter pribadina sangat memuliakan mengagungkan gurunya. Sungguh pun orang Turki belegu, tapi ka guru nama takdim. Sungguh pun orang Kurdi bedegung, tapi ka guru nama hormat. Sundukan orang Arab akhirnya eta apa-apaan. Al-a'rabu asyadu kufro wa nifaqo, tapi ka guru nama takdim. So aya kieu dingannya aya budak ningan tatona pinuh gitunya non deh eutna nya gitulah ciki kuda lah nya pagawean kelut gitu kan kawe beuki, tapi ketika kiaina diledek ningan maju ka hareup atuh jeung saya ngaji tara saya melaan-melaan aya kitu tateta sanajan belegu awakna pinuh ku gamar, tapi ketika ustadna diledek, ketika syekhna diledek, ketika nabina diledek, ketika Islamna diledek, ternyata semangat juangna bangkit. Ternyata Anda bagian daripada Turki, Kurdi, dan Arab belegu. Ya Allah, ya Rabbi. Gitu. Ya masuk aneh. Ustadz teh karah digogoreng.
pan ustaz ge cenah ada lain nabi teu dimaksum aya ti soledatna sahua da sim kuring lamun ditimang sim kuring mah 88% belegug 1% teu pati ceureuh gitu sim kuring tah ngakui mengaku mengpeung di video tong nurutan gitu. Oh ustaz ieu mah cenah karana Allah. Ustaz di soledat da manusia bukan nabi yang dimaksud. Kiai aya ti kosewat saeutik da manusia bukan nabi yang dimaksud. Timbang dong timbang. Mane mah ari gorengna sakali ditempo wae ari ngajar santri berang peuting eta kiai tar diilikan. Eta kiai ayeuna berjuang ayeuna ngabangun ieu sajabana tar ditempo mana tahajudna tar di Anda ternyata orang pecak. Neuleuh sabelah sepion kiri unggul kanan peupeus nyiap kana toronton. Nya ade ieu sadelencang ora tanya. Atupan nyeta tuh. Riukna ge riuk. Nyeta atuh teu kaopna penulunyu. Nah panggung teh sok 2 jam setengah ceramahna teh. Lamun dihareup nyeta na nu penting-penting 8,5 tahu anjeunna mah. Takbir we hayo katanya. Allahu akbar katanya. Dare mustamina teh ini peoteung 35 menit kan. Tong ditingali eta nah tetep we da kumaha ge bogeun ilmu ti nabi nya tak kitu nya. Kade lain di dieu ieu mah nya realisasina pengamalan di kampung masing-masing. Ini ustadz saya, ini guru saya. Tuluy kemudian ayat di kosewadna wajar da manusia biasa bukan nabi yang dijamin bukan rasul yang dimaksum tapi abdi marek ningali sisi positifna namarina anjeunna sok ngajar abdi anjeunna ngilmuan abdi anjeunna aya mamatahan abdi baik urusan akidah urusan akhlak urusan fikih jeung sajabana tak kitu saena. Jadi ketika ustad aya kahayang wayana hoyong gentos mimbar langsung kan cokot masigit batur ya Allah ya Rabbana. Salajengna walidalika hina qasada kasiru minal mu'annidin qatala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam palama waqa'at a'yunuhum alaihi waqtahalu bi gurratihil karimah habu wa turaa lahum makana yatalan ala dibajati wajhi min nurin nubuwah emutkeun ya. Sorry Imam Ghazali contohna akal hebat, contohna akal unggul, contohna akal mulia. Emut kebanyakan orang kafir Quraisy kabaheula punya rencana rek membunuh Nabi Muhammad. Tos siap kan? Nabi Muhammad rek dibunuh ku grup mu'anidin, orang-orang yang menolak dakwah Rasul. Begitu ieu mu'anidin, orang yang mengingkari kenabian Nabi Muhammad, ningali Kangjeng Nabi, ningali mancurna pameunteun Nabi, kabeh ngarasa keung, kabeh ngarasa ajri. Nah margina pameunteun Kangjeng Rasul memancarkan cahaya min nuri nubuwah, cahaya kenabian. Wa in kana dalika batinan fi nafsi butunal akli, padahal cahaya itu cahaya kenabian itu batin tapi bisa memancar jadi dohir. Akhirna nu boga rencana busuk rek kabunuh nabi teu cios tamargina ajrih dengan cahaya kenabian. Mangka pasarupul akli aina mudrakun bidaruruh, kemuliaan akal bisa dimengerti dengan mudah. Jadi lamun hayang nganyahokeun kemuliaan akal mah gampang sih, gampang. Mohon gampang. Urang bisa ngabedakeun ieu halal ieu naon. Bata itu kemuliaan akal. Ieu hak ieu batil itu akal. Ieu bener ieu salah, disurgaeun pinarakaeun, ieu ma'ruf ieu munkar, ieu solih ieu fasik, itu bisa bedana kunaon. Da zaman teu boga akal mah teu bisa ngabedakeun. Mana cai, mana cau. Ku akal mah kan nyaon, oh ieu mah cai ieu mah naon? Cau. Mana wawan, mana wawin, mana wawun. Salajengna Allah nganamian cahaya teh dina Quran rupa-rupa. Di antawisna Allah nganamian akal teh dengan nur. Jadi akal ku Allah diberi nama naon? Nur. Dina surah An-Nur ayat 35. Allahu nurus samawati wal ar.
mathalu nurihi kamiskah. Allah yang menerangi langit dan bumi, perumpamaan nur Allah bagaikan jendela. Gitu ibaratna. Hiji tah maksudna Imam Ghazali bahwa ayat ieu contoh Allah nganamian akal dengan naon? Nur. Jadi bisa menyebutkan, oh akal itu nur, benar. Oh akal itu cahaya, benar. Karena sorry Imam Ghazali, Allah nganamian akal dengan naon? Nur. Kedua, wa yusammal ilmu mustafadatu minhu ruhan wa wahyan wa hayatan. Kedua, Allah nganamian ilmu yang dihasilkan dari akal dinamai ruh. Jadi ruh itu nama apa? Nama ilmu yang keluar dari akal, ruh. Jadi ruh teh nami ilmu teh. Jadi ilmu hasil tina akal dinamian naon? Ruh. Kedua, ilmu hasil tina akal ngaranna naon? Wahyu. Lain itu. Katilu, ilmu hasil tina akal disebutna hayat, kehidupan. Tuh, lamun jami ngagunakeun akalna kersa ngaos bijil ilmu, maka ilmu jadi tilu ngaranna. Hiji ruh. Ruh adalah alat kehidupan, maka jelema tersebut bakal hidup. Kedua dengan wahyu, terarah karena punya berpikir. Nomor gina aya ilmu, nomor katilu hayat, hidup selamanya. Mentak yakin jamaan boga ilmu sanajan geus maot tetep naon? Hirup. Nomor gina ada ieu pan kuncina ilmu lain jelemana. Tinggali surat Asy-Syura ayat 52. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Gitu kan. Janten kesimpulan terakhir saur Allah, akal itu adalah nur. Ilmu hasil daripada akal bisa dinamakan ruh, bisa dinamakan wahyu, bisa dinamakan hayat. Maka kesimpulan terakhir, poin pertama, bahasan pertama adalah kemuliaan akal. Akal adalah ibarat tangkal, ilmu ibarat buah. Akal ibarat matahari, cahaya ibarat ilmu ibarat cahaya. Akal ibarat matahari, ilmu yang keluar ibarat cahaya. Akal ibarat socana, bisa ningali, ilmu adalah bisa ningali. Nah, maka mudah-mudahan ku ngawas tentang akal ieu pertama, akal urang sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala.